Tete jadi jeri, kumah jadi jeri kia, jadi jeri nate. Geus maot, euy ratusan tahun bari luhur gunung tinggal teungul sia di peta naon? Di peta doana, ciri jelema naon tah? Ciri jelema mulia teh kitu. Tah. Nah hari digigireun lima urang luhur kuburan euy. Wah, wah. Kosok, marawacai, dulu nyemunkan doa, ke kuburan-kuburan anu ayah di kikiran urang, biasa na anyar, biasa na eyang, kuburan unggul. Kosok itu tarang, tarang. Ya, nari ke pemijah, nari ke Sunan Muria, dari jauh, dari diluhur gunung, eta teciri. Nyawa cek bahasa Indonesia mah disebut nate ada gula, ada naon, ada semut. Pangna didinya sirup ngarono, aya naon euy. Meureuna ya gulaan. Dari eueuh gulaan mah sirup teu terekeun naon, terekeun ngagembrong. Tapangna ngaraleut ka makamah mut teu bisa apa. Pangnang ngaralut ayeuna ka makam pamijahan teh bisa teu apa. Pangnang ngaralut ka makam Sunan Gunung Jati, Gunung Muria ye ngaralut beurang peuting. Bisa teu apa meureunnya arajeuna mah atuh da aya gulaan. Jadi sirup teh kumaha. Ngagembrong. Ari eta anu kuburan pikiri mah urang kunaon pangma ayeuna eueuh marang meureun eueuh naonna meureun eueuh gulaan hoeng tak kitu eta teh jadi contoh malahanan ya jadi contoh teh para aulia mah teu bukuh tuk gulaan teh bari geus pupus, bari di luhur gunung, bari ratusan tahun, ya. Pada ngaraleut, kira-kira, kira-kira, lamun urang maot, ya kira-kira, weh. Urang maot, tulin kuburan. Ya, apakah pikirin mah urang, atau bahagana, atau dimana. Kira-kira, ya, dek loba jelema nu ngaraleut cara ka makam mahmud jeung nu ngaraleut cara ka makam pamijahan ka kuburan urang kira-kira meulana kumaha deui teh duka teh duka naon sababna sababna ari urang mah bujing-bujing geus paeh geus tinggal tutungul hirup keneh oge da eueuh gulaan teu payu hirup teh para aulia Allah mah da puguh aya namana teh aya gula ta eta teh ciri agung nu sabenerna teh kitu jadi ciri agung nu sabenerna mah masih geus tinggal tulang tapi masih geus ratusan tahun di puncak gunung akhir udah da ada jelema nu diagungkeun ku Gusti Allah. Ta urang teh diparentahkeun ku Gusti Allah, diparentahkeun ku junjungan urang. Ya lamun maneh bisa jadi jelema anu agung seperti itu teh. Teh memang alus. Memang kudu berusaha. Mun maneh hayang jadi jelema anu agung nu sabenerna. Teh. Tuturkeun. Seperti aranjeunana, seperti aranjeunana. Ya bisa dinyao. Ari anu aya dina luhur suhunan teh ngaranna teh kenteng. Ari kenteng teh asalna tina naon? Tina taneuh. Ari taneuh ayana di luhur jahanam. Jahanam. Ari taneuh dipake payung atawa ditincakan. Ditincakan. Bener teu? Jadi taneuh mah hina euy di jahanam kaduana ayana ditincakan. Ari ayeuna geus jadi kenteng eta taneuh ayeuna di mana? Di luhur. Wani ngincakan teu. Malahan eta geus jadi kenteng mah taneuh teh nyuhan urang. Bener teu?
tah bisi hayang urang jadi genteng jadi waliullah teh jadi para ulama Allah teh eta teh jadi genteng anu asalna mah bibit buih teh dina naon dina tanu sarua we para wali para ulama ge euy asal muasalna mah dina tanu dina cai wani uh bedana ye ngan kunaon atuh menang bisa jadi genteng meureun we alus piara alus olah alus olah tegerape eta memang jadi genteng teh dina tanu teh ujug-ujug jadi genteng teh henteu dikumaha heula mimiti diluluh heula dipuguy ka luluh na oke geus diluluh jadi jadi genteng teh henteu kudu dikumaha tuh kudu dicitak heula geus dicitak jadi genteng entuh kudu dikumaha dipoe heula lamun jual di beuleum mah ge bubuk teu dipoe heula malah moena ge teu meunang dibetrakeun deui kudu diganggang di angin-angin jadi hiji diluluh dua dicitak tilu dipoe geus dipoe jadi genteng teh entuh kudu dikumaha puncakna diluluh arus ngadurukna asa dimana goreng ngadurukna waktu lu sasakna ya jadi wajina genteng teh adalah tina tanu diproses melalui hiji dikuang do dilulu dua dicita tilu dipoe katara kaopat dan diluruk geus diluruk katarak jadi naon katarak jadi genteng tadi mana geus jadi genteng cicing beda ieu mah tadi mah geus jadi taneuh mah di mana di harap ayeuna geus jadi genteng di mana di luhur tadi mah euy ya geus jadi taneuh keneh mah di cicakan walau cicakan teh gebli gitu ada geus jadi genteng wani nyicakan genteng di eng-enganana ge aya genteng bener geuseuh di luhur teh meuli jadi cenggah bener teu tak kitu ari geus jadi taneuh ngiuhan atau diiuhan jadi iuhan di mana geus jadi genteng ngiuhan batur tak jadi para ulama jadi para kaulia Allah anu jadang di genteng teh ya di situ apa karena alus olahan dia alus olahan mana di lulu mah di cita mah tuh di koi di gantang daya berang daya peting daya isuk daya sore anu didawukeun ku para ulama nu disebut waliullah teh mantawalat to'atuhu mantawalat to'atuhu zahiran wa batinan jelma anu terus menurus diolah ye luar jeung jerona cara tadi nyata tuh dilulu diganggang dipoe teh engna diduruk zahiran wa batinan luar jeung jerona daya isuk daya sore jadi lengararai jadi kenteng ya yore alias para aulia jadi para ulama taetan haragum nusakudana mun urang bisa itu teh nurutan malah dianjurkeun ya dianjurkeun ngan lamun urang teu bisa kitu jeung teu sanggup kitu nanti kata ya mangka para ulama ngadawuhkeun lamun aranjeun kabeh teu sanggup jadi ulama mangka aranjeun diajar nyata diajar nganggungkeun para ulama lamun aranjeun teu sanggup jadi waliullah maka diajar anjeun kudu daek ngagungkeun para wali Allah. Jelema di mana-mana ngagungkeun ka para ulama, ngagungkeun ka para aulia, naon anu didawuhkeun ku junjungan urang mukmin mah
yusharul mal'u mahaman ahabbahu rek dikumpulkan dengan jelemang kedina poe kiamat yang nudifikarsana maka Allah adalu kunu ma'as-shadiqin mun anjeun teu sanggup jadi jelema bener jadi jelema jujur nu sabener-benerna maka mihape ulah sok lesot ulah sok kaluar tina riungan-riungan reng-rengan jaman-jaman benerna jaman-jaman di jalan rujio nyaita para aulia di para ulama Allah ta'ala.